tingali eta Al-Qur'an disimpan dilungsurkeun kana luhur gunung tingali Quran eta teh tunduk eta guru khasiatun ay orang dibaca ayat Al-Qur'an mah mudah-mudahan dibuat di 4-5 ge aya eta. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun wargi itu patepang paampak deui sareng sini kuring muslim Garut. Mangga saatan nonton, like heula, subscribe, sareng share. Wilujeng nonton. Bismillahirrahmanirrahim. Mana orang kade misi artinya orang kade kita kubaran di tiga kade. Mana orang sadaya kudu mampunya eta ngada ngalisa lakukeun kana kitab suci Al-Qur'an lain kurang kalimat Allahu Akbar nu diucapkeun teh. Dan ayat ini Allahu Akbar. Surah Al-Qur'an kalimat Allahu Akbar. Kalimatna teh kalimat mata muridin kalimat takbir teh karena dalam dipakai itu muridin sieun ya ayat yang tak bisa anu gitu tapi hatena kosong da ayat naonna hakikatna marifat dan musyawarah daya Allah yang akbar tadi gitu bari ka salat gitu Allah akbar itu Allah saya mengucapkan Allah Akbar Allah tidak dipikirkan dan sekarang orang diucapkan tapi kudu diamal Al-Qur'an hade tapi bila mana dan diamal sudah hade kekurangan karakter keragaman karamah macam Al-Qur'an tehnya eta jadi sifat keragaman macam terjadi keragaman macam terjadi sifat Al-Qur'an teh hambatan ngajadikeun tenternahan teh kerjalaman maca kana Al-Qur'an. Ada kerjalaman maca kana Al-Qur'an mah teu ngajadikeun ka tenternahan teh. Berarti ieu mah kerjalaman anu mah maca. Bae cek Rasul bangsa sayana aran teh man ta'allama Al-Qur'an wa 'allamahu. Jalma anu diajar kana Al-Qur'an jeung anu mamakeun kana Al-Qur'an itu jalma anu bangsa sayana aran jeung sabar Rasulullah. Lamun urang hayang sebutkeun sae berarti orang ini diajarkan Al-Qur'an ngamalkeun kana Al-Qur'an. Orang mah bila mana dibaca ayat Al-Qur'an walaupun orang bujang-bujang boleh harus pakai karena pasti diperhatikan orang. Teu diperhatikan kan orang begitu. Anu tadi wae kan. Lau amjana lamun dibacakeun lamun diturunkeun lau anjana lamun diturunkeun Al-Qur'an hadal Qur'an ieu Qur'an ala jabalin kana luhur hiji gunung la ra'aitahu mangatila tingali ku anjeun kana eta gunung kan itu nanaon khosian bari tunduk jadi lamun eta Al-Qur'an dilungsurkeun kana hiji gunung kana luhur hiji gunung tingali eta Al-Qur'an disimpan dilungsurkeun kana luhur gunung tingali Quran eta teh tunduk eta guru khasiatun ay orang dibaca ayat Al-Qur'an mah mudah-mudahan dibuat di 4-5 ge aya eta Al-Qur'an tapi urang kadang-kadang kaya-kaya anu tunduk kana Al-Qur'an mohon sedangkan ari guru mah tunduk khasiat mutasabihan bila mana dilungsurkan eta kitab suci Al-Qur'an kana luhur dan hiji gunung mutasabihan becak gelah naon artina min khasyatillah karasia ku Gusti Allah ay urang kaya-kaya anu teu sia ku Gusti Allah boga Al-Qur'an kadang-kadang sok dibaca kadang-kadang tara mohon pakitu
Tapi sareng Allah bila mana eta Al-Qur'an dilungsurkeun kana gunung, kana hiji gunung, kana gunung bahkan eta jalma eta gunung bakal tumbuh ujung-ujung karena sieun Gusti Allah. Ieu teh kunaon? Wa tilkal amsal nadribuha ari ieu contoh anu ngadengeun kaula kana eta contoh linasi pikeun jalma. Ieu contoh teh pikeun jalma-jalma. Lah laku supaya eta jalma-jalma yang tapakeun patani mikir ieu teh ke jalma sakar mikir. Tapi urang mah kaya teu mikir. Al-Qur'an mah ada di buku